Bieu ke RT teu nyambung wae. Aing oge da ketua korban nu milihna teh euy. Gara-gara asyik kita saha milih RT ieu kamari keneh aing mah. Eh, nu bagusna ieu teh Pak RT teh daekan. Daekan kumaha? Diajak ngobrol ka mana aing ka mana ngajawabna. Nu penting mah daekan. Budak sorangan teh nyaho si teh. Salah budak mah teuing teu apal atuh undangan di masyarakatna daekan. Jadi percaya bukan nyaho sih mah. Daekan. Oh. Bisa. Kapan isan pasti nyaho. Nya Pak RT. Ayo teh RT naon ieu teh daerah naon teh? Iya. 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 Daerah naon teh? Daerah. Bani Tasya. Daerah naon ieu? Daerah naon Pami? Oh, Daerah daerah sorangan. Oh, komplek. Komplek Panisan. Komplek. Panisan. Daerah Banjaran mah. Banjaran. Rencong. Keponakan RT. Teh jauh. Sulawesi. Panisan. Sulawesi. Sulawesi lain teh. Eta murah kali da abdi kok silapan gitu tah. Oh, sering teh kawin ya teh. Nah, Aku mah da hilapan. ieu teh sae Pak RT teh kan kerja baktina Nah, nya rada hilapan hapunten gitu ieu na. Sae Pak RT hilapan? Naonna? Nya leres. Tuh. Pak RT hilap gitu. Oh iya. Oh, anjing iya teh. Pohoan. Oh. Di mana? Oh, aslina ieu. Asli we gitu. Tuh asli di mana? Oh, aslina. Oh, di Sunut. Lain batu ali aslina di mana? Tina handap, di handap. Di handap. Tina naon tina naon mah. Ya gitu atuh teh ah, ayeuna mah da geus subuh nih rek balari heula nya teh. Oh, ti luhur lu bisa ngapa. Batu mah di haranap aya. Geus subuh. Teh, Wah. Huha huha. Engke nyeun ieu tah huha. subuh ieu teh. Geus subuh. Tiris. Tiris, Subuh. Pak RT. Jadi urang nampi teh ieu geus beres. Can karonana. Astagfirullahaladzim aing teh. Abi mulang heulanya. Mulang heula. Ayam, nya. Mulang heula, mulang heula. Ah, Nya sok. Pak RT aduh. Teh di payun, teh di payun heula. Ieu di payun. Tiris. Oh, tiris. Iya, Pak RT. Ya, ngalun. Ya. Ya sok atuh si aman nya. Nya, Ya, yo, Pak RT. Ya, siap. Assalamualaikum. Ya, salam. Pak RT mah balik, mau diusir. Oh, Ya ya tuh. RT, Abi.